Bismillahirrahmanirrahim. Qawaidul Islami. Ari qawaidna Islam ay arkanuhu tegasna pirang-pirang rukun Islam khamsun eta aya 5. Syahadatun tegasna kahiji syahadat. Bersaksi Allah ilaha kana yen teu aya pangeran illallahu kecuali Allah wa anna Muhammadan jeung saanyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullahi eta utusan Allah. Wa iqamus sholati jeung kadua ngadegeun salat. Wa itauz zakati jeung katilu ngadegeun zakat. Wa saumu ramadhana jeung kaopat puasa Ramadan. Wa hijjul baiti jeung kalima naik haji. Man kajalma istata'a anu sanggup si iman ilaihi ka Baitullah. Sabilan dina jalan. Poin nu kadua dina kitab sitina masalah ngebahas masalah rukun Islam atau dia disebutna qawaidul Islam. Jadi qawaid teh cina akidah, aqodah tali artinya. Dia tali iman, tali Islam. Kan kadang-kadang di urang mah sok bahasa Arab teh sok disalah lain salah. Sok pengertian penerjemahanna teh sok kumaha urang. Kita model takjil. Munanya ka batu takjil artinya pasti naon? Makanan pembuka. Soal takjil teh artinya ajala yu'ajjilu takjilan. Artinya ngegegewat berbuka puasa. Takjil hukumna sunnah. Ieu takjil mah korongnya takjil. Mana ukur leumpang kan ngamotor geus adan tuh aing can buka ieu ngorong we. Oh, berarti korong takjil. Ini takjil itu perbuatan. Kan isim. Mas dar wahwal ismul mansubu alladzi salis yaji'u salisan fi tasrifil fi'li. Takjil itu bukan nama, tapi naon? Takjil itu bukan nama tapi perbuatan. Jadi isim naon? Ngaran gitu kan, ngaran perbuatan. Urang masuk artinya takjil teh koleh minta takjil euy dibere sanggup lain takjil ieu. Lalu takjil itu lain naon? Lain ngaran dahar. Takjil itu ngagegewat berbuka puasa. Naon we anu di daharna? Pokona takjil ngaranna. Asal anu mimiti di dahar ketika adzan maghrib takjil. Ngagegewat. Aya deui imsak. Misalkan di urang mah apa naon? 10 menit sampai dan adzan subuh. Jadi lamun geus imsak meunang teu udun? Hah? Teu meunang. Kok sia. Geus imsak teu meunang udun, batal puasana geus imsak udun. Tanggung jawab aing mah mun salah. Batal. Dahar batal. Tapi imsak versi naon? Fikih, lain imsak versi Indonesia. Gitu. Bade nu ngolorkan, wah anjir. Jadi imsak itu artinya as-saumu huwa al-imsak. Puasa itu imsak, imsak itu puasa. Mun keur puasa udud meunang teu? Lamun keur imsak udud meunang teu? Henteu, karena imsak itu artinya puasa. Al-imsaku anil muftiri min tulu'il fajri shodiqi ila ghurubis syamsi. Menahan diri dari yang membatalkan puasa timimili terbit fajar anu kadua, fajar shodiq, ila ghurubis syamsi sampai terbenam matahari. Maka itulah puasa. Jadi imsak itu artinya puasa, itu definisi yang benar. Tapi kenapa di Indonesia imsak, kosakata imsak di Indonesia dipakai untuk lampu kuning, tanda rek puasa. Jadi lamun imsak versi Indonesia betul naon orangnya sabatang kene.
Imsak teh udud bae. Da can beak waktu naon? Waktu berbuka puasa, waktu iftar, iftar teh tidak puasa gitu. Maka iftar itu artinya pecah. Fitri itu artinya pecah, lain suci, awas. Kuliah iftar. Naon si ari iftar? Buka puasa. Dan iftar tina fatoro, tina fitrun. Fitrun itu bukan suci, artinya pecah. Nah, maksudnya pecah, sabulan puasa, tuluy teu puasa iftar. Deus. Aduh, tenang aing geus teu puasa. Pecah artinya fitri teh gitu. Maka kuliah iftar. Buka puasa itu iftar pecah ti mimiti isuk-isuk, nepi ka magrib teu dahar, keur magrib iftar pecah jadi dahar. Pecah puasana gitu. Idul Fitri kembali karena henteu puasa artinya. Lain Idul Fitri kembali suci lain. Itu definisi umum. Idul Fitri itu kembali karena henteu puasa. Tadi orang puasa bulan, ketika asup bulan Syawal orang teu puasa. Samemeh Ramadan kita tidak puasa, makanya Idul Fitri kembali tidak berpuasa. Nah, kada imsak eta. Sebab usut punya usut, dulu namanya bukan imsak. Dulu namanya tanbihul imsak. Peringatan sebentar lagi puasa gitu. Biasanya 10 menit sebelum adzan subuh atau 10 menit sebelum imsak. Jadi tanbihul imsak, peringatan sakedeung deui puasa. Dan supaya orang teu kelepasan. Dan patut berbangga bagi kita semua itu adalah mutlak ijtihad ulama Indonesia. Ayana naon teh? Tanbihul imsak, kan kulantaran diunggal masjid tanbihul imsak panjang deui. Imsak we. Kudu mah tanbihul imsak, persiapan sebentar lagi puasa. Jadi makna yang sebenarnya lamun geus imsak teu meunang dahar, teu meunang udud. Itu lagi definisi. Lagi ke definisi. Jadi definisi imsak itu aya definisi cek agama, aya definisi cek Indonesia. Takjil ge sarua, definisi fikih jeung definisi Indonesia, tapi secara umum sarua wae. Cuman takjil di urang jadi ngaran. Da ngaran dahareun. Makanan pembuka, takjil. Sangu mah lain takjil disebut nanti. Berapa? Takjil teh naon? Ngagegeuwat berbuka puasa takjil. Ajala yu anjilu takjilan. Nah, ya hadis Rasul kan dina segi qawaidul Islam atau arkanul Islam. Bahasa mah terbebas sebab dina hadisnya tidak ada rukun, tidak ada qawaid, tidak ada fardu. Ketika malaikat Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad, "Mahwal Islam?" Gitu itu bahasa. Mahwal Islam. Jadi Islam itu apa? Rasul menjawab, "Antashhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamas shalah wa ita'az zakah wa shauma ramadana wa hijjal bait liman istata'a ilaihi sabila." Jadi di hadis nama mahwal Islam. Makanya ketika ulama mengarang satu kitab, ada yang pakai arkanul Islam, ada yang pakai qawaidul Islam, tidak masalah. Dari hadis lagi naon? Teu aya qawaid, teu aya arkan. Qawaid mah artinya ikatan orang karena Islam, jadi qawaidul Islam. Namun arkanul Islam itu sendi-sendi Islam. Ari arkan teh al imanu tasdikun fi qalbi wa iqrarun fil lisan wa arkanun fil arkan. Nah, arkan itu artinya anggota gitu. Arkan itu anggota. Jadi anggota Islam teh sabaraha urang? 5, jadi syahadat. Bisik nyieun tartibul Islam, bab tartibul Islam, nang katartiban dina Islam. Bisa gitu. Asal bisa tuh dipertanggungjawabkeun gitu makna tartibul Islam. Jadi syahadat, sebab syahadat ini merupakan pokok. Syahadat ini nyaqwaidul Islam, nyaqwaidul iman, syahadat. Tapi sah dan tidak sahnya ibadah seseorang itu gumantung karena syahadat. Jalma rajin sholat, rajin taraweh, bahkan nyokotna anu paling afdol 40 rakaat. Di Mekah itu 40 rakaat. Di Madinah 40 rakaat. Kenapa di Madinah 40 rakaat? Jadi kieu.
ulama sepakat jumhur itu 20 rakaat. Jadi bukan melemahkan yang 8. Lamun kita, para ulama, bukan kita ya. Nanti disangkana orang sok tahu nih. Ulama meneliti tidak ada hadis yang spesifik menjelaskan tentang Rasul taraweh 8 rakaat. Bahkan yang 20 ayat teu aya yang 20 ge. Tidak ada yang 20. Hadis kan bersumber dari siapa? Rasulullah. Jadi hadis Rasul tidak ada yang spesifik membahas taraweh 8 atau 20, enggak ada. Yang jelas Umar bin Khattab 20 rakaat. Gitu. Nah, kenapa di Madinah jadi 40? Ketika di Mekah taraweh, selang 4 kali taraweh diselangi ku toab. Taraweh 2 rakaat toab. Taraweh 2 rakaat toab. Jadi seolah-olah taraweh itu seberapa kali? 20 kali 2 jadi 40. Maka cek orang Mekah, orang Madinah, da urang mah teu bisa toab. Kumaha ieu carana supaya pahala urang sarua jeung orang Mekah? Dijadikeun we taraweh 40 rakaat. Arti teh. Jadi di Mekah juga 20 rakaat taraweh teh, cuman ditambah ku toab. Ari toab saderajat jeung salat. Sarua toab itu pahala dengan salat. Nah kan orang toab itu harus punya wudu, berarti 1 derajat 1 martabat jeung salat. Orang Mekah zaman dulu ketika selesai 2 rakaat taraweh toab, 2 rakaat toab, 2 rakaat toab. Jadi seolah-olah 40 rakaat. Sebab 1 kali toab itu dihitung 2 rakaat salat. Makanya orang Madinah atuh meunah orang Mekah. Jadi perebut pahala intina mah. Cek orang Madinah enak dong, orang Mekah banyak pahala, urang kan beda. Nah yang anu paling didiskon. Nu paling tereh yang nanti kan. Orang Mekah, orang Madinah cemburu karena orang Mekah pahala tarawehnya lebih banyak karena diselangi dengan toab. Hari toab, sarwa jika sholat. Hari si Ardi asupun kana absen tuh. Ardi, oh itu di dalam chat. Kemana si Ardi? Wih. Jadi toab. Nah karena 40 rakaat. Itu sakalan. Udah 8 kita hargai. Adapun yang lebih kia hadis nanate. Jadi ketika para sahabat bertanya, wah saya sing telik ya. Ketika seorang sahabat bertanya ke Aisyah, ya Aisyah, berapa rakaatkah Nabi sholat malam? Awas, sholat malam. Aisyah menjawab, ada 2 jawaban. Ketika sahabat bertanya, ada 2 kali jawaban. Yang pertama, Rasul tidak pernah sholat melebihi dari 11 rakaat. Jawaban kedua, Nabi tidak pernah lebih dari 13 rakaat. Nah, yang jadi kunci rek di luar Ramadan atau di jero Ramadan. Nah, itu yang jadi masalah. Ini yang jadi kuncinya. Berarti di luar Ramadan setiap malam Rasul 11 rakaat, ke Ramadan 11 rakaat. Maka yang dimaksud hadis itu lain can kaasup taraweh karena sarua salatna di luar Ramadan 11, di dalam Ramadan 11. Disimpulkan ku jumhur ulama yang berpendapat taraweh 20, itu hadis tidak ada kaitan sama taraweh, itu kaitannya sama witir jeung tahajud. Ketika Siti Aisyah menjawab Nabi tidak pernah tidak pernah salat malam kecuali 11 rakaat, yang Aisyah maksud adalah witir 11 rakaat. Ketika Aisyah menjawab tidak pernah Rasul salat malam kecuali 13 rakaat, witir 11, tahajud 2, jadi 13. Jadi antara 2 pendapat ini tidak ada yang bertentangan. Yang 11 rakaat menjawab hanya witir saja, sahih. Yang menjawab 13 plus 2 rakaat tahajud, sahih. Nah, anulir ya. Yang berpendapat taraweh itu sebenarnya hadis itu tidak ada kaitan sama taraweh. Karena pertanyaannya sholat. Kuncinya pertanyaan 1, sholat malam. Yang kedua,
kuncinya di luar Ramadan dan di dalam Ramadan. Berarti rek di luar Ramadan, rek di jero Ramadan, Nabi witir selalu 11 rakaat. Nabi witir selalu 13 rakaat plus tahajud. Jadi tidak ada hubungan dengan tarawih. Cek pendapat yang mengatakan tarawih 20. Adapun yang berpendapat tarawih ada 8 di luar Ramadan, awas ya. Berarti itu pun kalau secara ijtihad ulama mereka tidak salah. Jadi cara ngamaknaan aliran atau madhab yang mengatakan tarawih 8 rakaat, ketika Aisyah menjawab Nabi tidak pernah sholat di dalam Ramadan atau di luar Ramadan lebih dari 11 rakaat. Kalau di luar Ramadan itu semuanya witir. Kalau di dalam Ramadan tarawih 8 witir 3. Nah itu jadi semuanya sebenarnya hadisnya teh hiji gitu. Menyimpulkan apa? Si makmur dahar sabala kali sapoe. Lain bulan puasa, ieu nanya umum. Nanya umum. 2 kali. Tak berarti aya menyimpulkan si Marno, jadi hadis yang dikeluarkan rawahu al-makmur itu berarti makmur teh rek bulan puasa, rek teu bulan puasa daharna 2 kali. Nah aya rawahu al-miftah sahih. Miftah ge ngariwayatkeun bahwa berarti makmur teh dahar di bulan puasa, dahar di naon? Di luar bulan puasa 2 kali, di jero bulan puasa 2 kali. Tapi nu dibahas lain masalah buka jeung sahur. Berarti kalau bulan puasa jadi 4 kali. Buka sekali, jam 10 sekali, tengah penting sekali, sahur sekali. Sabab tadi anu dijelaskeun kusaha? Qurwahu al-marno nu tadi. Itu mah yang dibahas di luar salat, di luar Ramadan, di jero Ramadan. Berarti kalau di luar Ramadan, di dalam Ramadan ditambah 2 kali. Maghrib jeung naon sahur. Nah, seperti itu. Air riwayat katilu. Misalnya rawahu asidki. Itu kan ieu mah sahih. Teu dhaif mah sahih. Berarti lamun kitu mah makmur teh dahar teh lamun bulan puasa 2 kali teh wayah anu. Lamun memeh bulan puasa dahar teh 2 kali wayah anu jeung wayah anu. Nah, seperti itulah perkembangan masalah penerjemahan masalah hadis bukan tarawih, hadis tentang qiyamul lail, tentang salat malam. Jadi mun madhab urang salat tarawih tidak masuk ke qiyamul lail. Kalau hadis anu ngatakeun tarawih 8 rakaat, tarawih termasuk karena qiyamul lail sabab dikerjakeun pada waktu malam. Debat deui, teu bisa. Tarawih tidak bisa dimasukkan dalam qiyamul lail. Buktina tidak ada ulama yang mengatakan salat isya qiyamul walaupun dikerjakan pada waktu malam. Ya gitu Jadi para ulama berdebat gitu. Karena kita pakai ilmu dalil lain debat yang ngagebugan di hadapan gedung DPR lain. Untuk gitu debat para ulama begitu. Tuh syahadat. Wa iqamus shalah kadua ngadirikan salat. Wa itau zakat sakedeung deui. Zakat fitrah. Nah, hitungan zakat ieu masih banyak diurang terutama di masyarakat urang. Nuturkeun nu mana ieu? Jumlah hitungan zakat apakah 2,5 kilo? Apakah 2,8 kilo? Apakah 3 kilo? Ini kita sinkronkan dengan pemerintah, mau tidak mau. Ulah sok sentimen ke pemerintah. Kahiji, kalau kita mengikuti aturan, madhab Syafi'i itu antara 2,4 kilo sampai 2,8 kilo. Pemerintah jangan dulu kita bahas. Jadi kalau kita mengikuti madhab Syafi'i, boleh 2,4 kilo, boleh 2,5 kilo, boleh sampai 2,8 kilo. Kalau itu di madhab Maliki, itu sampai 3 kilo. Bahkan ada yang sampai 3,8 kilo. Kenapa bisa berbeda-beda? Karena anu dipak baheula kan can aya timbangan komo timbangan digital. Kan aya makena naon? Make mood. Make takeran. Canting lah di urang. Canting tiap negara Islam dulu berbeda-beda. Di Makkah jeung Madinah canting nah beda ukuranana. Jadi ketika gandum diasupkeun kana canting Madinah ditimbang sekian kilo.
ketika gandum dimasukkan ke canting Mekah ditimbang sekian kilo karena ukuran cantingnya beda-beda. Akhirnya Imam Syafi'i ngambil canting Madinah, Imam Maliki ngambil canting Mekah. Cantingnya beda, maka ketika makanan pokok beras dikatakan di orang beas, asupun karena canting Madinah ditimbang teh 2 kilo 4 on sampai 2 kilo 8 on. Kalau canting Mekah, beras masukin ke canting Mekah itu sampai 3 kilo. Bahkan ada yang menggunakan takarannya canting Mesir. Canting Mesir mah diasupkan teh hampir 4 kilo. Nah, jadi mau ya kalau kita madzhab Syafi'i nyokotnya canting Madinah 2,4 sampai 2,8 kilo. Gening di urang 2,5 atiullaha wa atiur rasulah wa ulil amri minkum. 2,5 kilo kita sepakati ulama Indonesia mengikuti aturan pemerintah gitu. Jadi kewajiban urang 2,5 kilo teh tong dikurangan, tong dileuwihan teh menggabungkan antara kaul fikih Syafi'i dengan anjuran pemerintah. Wajib teh nuturkeun pemerintah. Wajib selama dia saluyu selaras dengan aturan agama. Pemerintah menentukan 2,5 kilo sesuai teu jeung fikih. Sesuai karena cek Syafi'i 2,4 sampai 2,8 kilo. Jadi mun dileuwihan bae teh teuing. Teu naon, tapi berarti urang melanggar karena anjuran pemerintah. Zakat. Naik haji, ini satu ilahi sabila, naik haji bagi yang mampu. Corona teu bisa mangkat, maka teu mampu. Maka haji itu harus dengan tiga unsur. Satu ni na, naon aja? Ni na niat, nisob, nasib. Ini kudu aya eta. Niat. Ari niat naon? Qasdu sayin muqarraran bi fi'lihi, kecuali niat naon? Kecuali niat naon? Anu teu muqarraran bi fi'lihi. Niat naon cing? Puasa. Ari urang puasa iraha? Ketika terbit fajar. Urang niatna iraha? Ba'da tarawih. Sebenarnya itu bukan niat kalau kita kembali karena konsep niat. An-niyatu qasdu sayin muqtarranan bi lihi. Lamun ngazam qasdu sayin laisa muqtarranan bi lihi. Berarti kita itu ngazam sebenarnya secara konsep aturan niat. Ngan kulantaran ripuh ngabarengkeun antara puasa jeung niat, kieu ngadaga bedug. Dug nawa itu sama ada ipar riweuh. Maka dirinya madarat. Niat bisa diutarakan sebelum, walaupun teu dibarengan jeung pagawean. Jadi kalau secara aturan konsep niat, urang talaput niat geus tarawih eta lain niat, tapi naon? Azam eta. Sabab teu muqtarranan bi fi'li. Kumaha lamun niat haji? Niat haji itu sudah dihitung ku Allah ketika urang niat walaupun 20 tahun sebelumnya. Contoh nabung ya. Sapoe si Ali teh nabung, sapoe beres dagang basreng nabung 1000. Oh si Ali si Alpian nabung 1000, balik dagang 1000. Nah nabung jeung naik haji. Karek nepi 1000 maot. Maka dihitung ku Allah si Alpian teh geus naon? Haji Alpian. Geus haji. Sabab naon? Niat muqtarranan bi fi'li. Naon muqtarranana? Ngajam mereka melakukan haji jeung nabung duit 1000, maka haji geus tah. Tapi di urang mah rata-rata haji na teh hayang katempo ku jalma, hayang dina batu nisan teh aya hak Alfian. Gitu. Makana maksakeun gitu kan naik haji ka mana ka Mekah. Secara syariat haji itu memang wajib ke Mekah. Tapi kalau misalnya wajib henteu ini statoa seperti salat misalnya naik haji itu, alangkah banyaknya orang yang tidak melaksanakan rukun Islam yang nomor kelima yaitu naik haji. Sabab loba jalma nu teu bisa naik haji. Ada opsi lain? Ada. Laki-laki. Al-jum'atu hijjul fuqara wal masakin. Salat Jumat itu hajinya orang yang tidak sempat naik ke mana? Ke Mekah. Jadi kalau kita sudah berupaya semaksimal mungkin supaya bisa mangkat haji tapi teu mangkat, cukup ku salat Jumat. Ngeunah hatu lalaki. Ari awewe kumaha? Mere dahar kanu balik Jumaahan. Masuk para awewe. Wah, can haji.
Makan hayang setara nyuguhan. Nyuguhan anu balik Jumat. Lamun di Jawa itu sudah lazim, ada biasa tapi ini. Mun balik Jumaahan aya ini sok ngabagikeun cai. Kenapa? Hayang menang pahala Jumaahan. Yang pahala Jumatan itu setara sama naik haji kalau nggak sanggup naik. Ulah kieu loba duit bisa mangkat, geuning teu mangkat haji geus Jumaahan teu bisa eta mah. Eta mah opsi kedua. Karena aya naon? Aya takhir, aya tarot tub. Dina ibadah teh. Naon? Aya mukhayyar, aya murattab. Naon mukhayyar? Mukhayyar teh hade pilih-pilih. Contoh seperti istinja jeung istijmar. Lamun contoh misalnya urang geus modal aya digigireun walungan tapi tepurun tiris make batu hade. Sabab eta mah mukhayyar, hade pilih rek make cai, heug rek make batu, heug leuwih utama batura tuluy cai. Jadi bisa pilih-pilih. Jadi henteu nungguan aya cai, cai heula karang make batu. Ada yang murattab mah nuturkeun katartiban. Contoh wudu jeung tayamum. Tidak boleh tayamum selagi bisa wudu. Jadi tayamum pengganti wudu, maka murattab namanya. Pilih-pilih. Nah, haji jeung Jumatan itu murattab, wajib haji. Lamun haji teu bisa, maka cukup ke Jumatan. Arti ya. Berarti laki kan mun geus kieu tepur ka cai, gesek ka tembok. Hade. Awe mah kumaha geus gesekna ge? Hade laki mah. Nangtung bari nangtung kan itu. Duh aing ogah ka cai, dikira teh kasap. Padahal cuk antu kudu 3 kali. Menang gitu. Walaupun di pinggir orang aya cai. Walaupun di pinggir kita ada dengan syarat dan ketentuan yang berlaku sabaraha? Aya 8 eta. Itu boleh, walaupun ada air boleh kita istijmar. Istinja mah bebersih ku naon? Ku cai, lamun istijmar bebersih ku batu awanah wihi jeung sabangsaning batu. Ulama asal ulah anu dimuliakeun ku hukum syara jeung ulah dahareun ieu aya roti bakar urut buka, ya kan kasap ieu sarua. Ku eta ombeh teu meunang eta mah. Teu meunang. Ulama hade ku kertas hade ku tisu hade. Jadi itu namanya apa? Namanya haji juga kasutna tarotub. Wajib munggah haji. Lamun teu nepi ka akhir hayat urang teu bisa mangkat ke Mekah, maka pahala Jumatannya disarwakeun jiga naon? Haji. Jadi pahala Jumatan supaya setara dengan haji ngadagoan karena sanggup jeung teu sanggupna urang mangkat ke mana? Ka Mekah. Jadi ayeuna teh urang can meunang pahala haji teh encan. Walaupun tiap minggu kita Jumatan. Karena Jumatan teh tong rajin-rajin teuing, seminggu sekali cukup. Gitu ya, ulang-ulang poe. Jumatan orang masih setara dengan salat. Tapi ketika di akhir hayat, orang teu sanggup ya ke Mekah dengan alasan apapun. Ini satu ilai sabila boga duit tapi teu aman di jalan seperti corona ayeuna dan lain sebagainya. Maka ketika kita meninggal, urang geus menang titel haji. Kenapa? Karena salat Jumat urang diniatan munggah haji. Jadi mun rek Jumatan niatan munggah haji. Jadi bari lumpang teh, labbaik Allahumma labbaik berlumpat. Labbaik la sadika la labbaik ka hareup teh gitu. Ya Bukit Sopa ka Bukit Marwah ka dieu teh hareup teh gitu tah. Niatan haji supaya naon? Supaya ketika kita kalaupun ditakdirkan ku Allah tidak bisa berangkat ke Mekah untuk munggah haji secara fisik, Jumatan kita mendapat pahala haji. Dan silahkan dina batu nisan ditulis haji sidki. Walaupun temangkat ke Mekah. Kemana naik haji nak? Ke Masjid Nurul Iman. Gitu. Jadi bisa macam itu. Awe kumaha haji nak? Nyuguhan bebene balik Jumaahan. Di nyuguhan balik Jumaahan sarua. Karena aya nu protes zaman Rasulullah, ya Rasulullah, kalau laki-laki dapat pahala salat Jumat itu setara dengan haji, bagaimana perempuan? Karena perempuan tidak salat Jumat, maka bagi seorang istri mencium tangan suami 1 kali sarua jeung mencium hajar aswad. Kamu lamun salah kena hidung. Nyuguhan suami balik naon? Amun nyuguhan ka bogoh mah teu asup. Henteu. Kecuali nyuguhan laki lah secara umum gitu. Balik Jumaahan, ulah hari bulan puasa mah. Jadi Teh Nurul unggal balik Jumaahan nyuguhan kopi itu setara aja munggah haji pahalana.
Makanya ngeunah kawin teh mir. Gede pahalana. Gede. Pahala nu mubah. Pahala nu sunnah bagi awewe mah. Pangeunah-ngeunahna pintu surga mah awewe. Pangeunah-ngeunahna. Kan di antara kolot kan al jannatu tahta aqdamil ummahat. Lamun geus kawin kan Pak jarang pangijin kolot. Maka di mana surgana lalaki? Di tengah-tengah suguna eta mah. Di surgana awewe. Surgana awewe naon? Nyulaya anak ngahulaan saraki eta surgana pangeunahna menang pahala mah awewe. Nyieun kopi ayeuna pahala urang nyieun sorangan. Coba lamun naon? Lamun nyieun kopi jeung salaki. Keur salaki neng nyieun kopi, pahala nyieun kopi leuwih-leuwih tibatan salat duha. Kunaon salat duha hukumna sunat? Nyieun kopi dititah ku salaki hukumna wajib. Gede mana pahala wajib jeung sunat? Wajib. Wal istinja'u jeung ari istinja wajibun eta wajib. Kayak geus pernah ngaji situ masalah sa. Ari syarah aja teh nya. Atuh lamun tengah naunggul tareh tamat. Tareh ganti kitab deui wae. Ayo pernah we? Hah? Dia aja naonna? Kurang naunggul kating sarahna. Hah? Lupa sudah pernah? Wal istinja'u jeung ari istinja wajibun eta wajib min kulli kharijin. Dina setiap anu kaluar. Rasa kaburu-buruna we sarahna mah. Mu'tadin anu biasa. Kabaolin seperti kiih wago iting jeung modal au nadirin atawa anu langka anu jarang kadamin seperti darah wakoihin jeung putah minasabila ini tina salah sahiji liang dua jalan dua hareup jeung tukang ail kubuli tegasna kubul wad duburi jeung dubur yakni ngamasud musonib min huma tina sabilaen au min ahadima atawa tina salah sahijina sabelaen. Nah, ieu istinja. Istinja teh nambah bersih. Tawa itu salah satu rukun syarat salat, bersih tina hadas, 2 bersih tina najis. Bila mun geus kieu tadi teh status istinja kan istijmar itu apa tadi? Hah? Mukhayyar. Pilih. Bisa pakai batu, mun teu purun. Bisa pakai cai. Lamun pakai batu naon ngaranna? Istijmar. Eta mah yakni min huma au min ahadihima. Rek bareng duanana atawa salah sahijina, tetap duanana wajib di istinja, wajib dibersihan. Karena mangsa biasana nu kiih sok gogodeg, tapi lamun kiih bari modal tara gogodeg. Lamun ke kiih sok gitu kan. Eta teh ditanya, "Mau cek hate teh modal moal?" Moal. Bela sok lamun kiih bari modal, tara gituan kiih. Osok tara? Sok kae perhatikeun tapakuran ku maneh modal. Tapakeun maka dari sorangan we lah. Keur modal teu pernah keur. Ari modal pasti kiih. Tara kieu. Tara kitu kiih. Tapi lamun kiih unggul teu modal pasti sok kitu. Eta ditanya, modal moal? Moal. Tuh. Anu biasa atau anu teu biasa seperti kadamin wakoihin getih sarua kumaha lamun kaluarna perkara nu garing itu kan aya pembahasan engke aya di dieu kharaja min ghairi malusin karihin malusin anu ajur kharaja anu kaluar bihi tina eta ahadu sabilain ghairul malusi anu teu ajur karihin seperti kan angin wadudin jeung belatung bila laisin kalawan henteu na ajur
Fala yajibu maka teu wajib naon al istinja'u bebersih minhu tina eta naon goer. Tina goer. Contoh modal keluar setum garing. Eta mah teu wajib ieu. Ya setuman kan naon. Nya jika kamari nu viral kan aya naon aya nu dina beuteuna aya gelas. Itu kan nadil. Barang langka. Belangka itu apa? Kan lamun tiih, getih, cai campur naon itu kan sudah biasa. Maka itu wajib dibersihan kalau dia basah. Kalau dia kering dan perkara nadir maka tidak wajib istinja. Kalau basah itu wajib istinja. Kalau keluar kereta api basuh, tidak wajib istinja. Kalau keluar kereta api garing, misalnya itu wajib istinja. Ngalamun ya, pikir meureun ngalamun. Ya contoh ngalamun fikih dulu pembahasan masalah lalaki jeung awewe ngabogaan kelamin dua. Itu kan tidak terjadi di zaman musoni. Tapi kenapa dibahas? Dan ternyata sekarang aya gitu. Atau ada lagi dulu membahas fikih itu kalau kita wudhu aya daging jadi 1 meter itu wajib dikumbah dina anggota wudhu. Contoh dina irung teh panjang 2 meter. Kawan, itu ngalamun. Tapi ternyata zaman sekarang aya. Mun baheula aya kasus dedek apal dedek anu ngeriting ieu kena geran ngabayangkeun anu sok kabeh awak teh aya sisik. Sok kabeh sabungeun-bungeun. Sisik baheula. Eta kan tembus cai. Maka itu kan langka. Hal anu langka maka wajib dikumbah. Berarti kaasup kana kulit gitu. Atau awewe janggotan. Awewe janggotan maka walaupun kandel awewe janggotan wajib dikumbah nepi akabehanana. Mun lalaki hanya wajib di sela-sela unggul. Kenapa? Karena umum di lalaki aya janggot. Kenapa dibahas baheul aya teh zaman baheul awewe janggotan? Aya nama aya. Boga penyakit sindrom naon lah ngaranna. Lamun nempo dina on the spot aya kan awewe nu boga kumis panjang, lalaki boga awewe boga janggot panjang itu ada terjadi sekarang kasusnya dan itu sudah terjawab oleh ulama musannif bahwa kalau perempuan janggotan itu walaupun panjang sakumaha ge walaupun kandel sakumaha ge wajib dikumbah nepi ka naon nepi kana kulit. Nah ini ngalamun ieu. Bimain ku cai au hajarin atawa ku batu. Au ma kahandap atawa perkara yakum anu ngadeg emak maqamahu dina tempatna emak min kulli jamidin tina setiap anu heuras tohirin anu suci qoliin anu kotor goiri mat'umin salianti anu bisa didahar salianti dahareun wala muhtaromin jeung henteu anu dimuliakeun ku hukum syara wala mubtalin jeung henteu naon ibtal teh ibtal. Jadi walaupun untuk biasa istinja. Nah itu istinja ngaranna. Ku cai lamun ku batu karena istijmar. Bobo. Wa yaqulu innallah Allah Allah
أدنى قرابة الذي